daftar jadi notaris wae euy. Tapi da urang lulusan ge TK ge teu tamat, kabur aing ku TK teh. Ah, puyeng euy. Lapar coba. Duit eueuh. Mobil ngahalangan duh. Duh. Enak kieu euy. Eh, Don. Eh, di dieu euy, udah jauh euy. Ke rumah sih eh. Kumaha lang ling ling neangan gawe. Jauh euy ke Bandung dengan gawena euy Cimahi. Heeh, sasab urang tadina mah. Siga nu nu dahar lah. Moal lah. Sok Asli dahar ya. Aing mah euy, kalah teh enak euy. Dahar ayo. Udah dah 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 dah. Ayo tuh, kebeneran euy keur lapar pisan euy. Ya, jeung naon? Ah, jeung nu aya lah. Nah, nih ngarepot pisan euy. Udah karepot lah sok we santai. Kebeneran teh euy, urang sasab ka ditu ka dieu. Urang karek datang pisan ya. Wah, ya nih. Heeh. Acara naon deui euy? Ah, ulin we biasa kalau aljabar. Oh. Aljabar asana aljabar mah. Nya kudu kalabasan. Oh, jadi Dahar dahar dahar. Siap, siap, siap. Alhamdulillah. Lur, sok sing enak kan nya. Bisa kurang mau naon naon deui nya. Siap, siap. Oh, ka tukang heula. Siap, siap. Ya, nuhun pisan ya. Kamari sih? Acil euy. Ngomong sakedeung jeung tukang. Can balik-balik deui. Urang gesek beak euy daharna can datang keneh. Alhamdulillah. Arek ini. Ngomong si Ayu kemana ya? Ngobrol sakedeung tapi teu balik-balik deui. Coba yuk dahar ya sabaraha piring euy. Asa teu ngareunah hate ieu mah. Eueuh, mana ieu itu? Wah, bener ieu mah tiga. Asli ieu mah. Eueuh, ieu mah. Eueuh. Wah, aing mah euy. Coba daharna loba, jadi tinggal sakieu-kieuna euy. Ieu mah geus nasib nasib tempuhan ieu tempuhan. Bo. Nasib lah. Jadi kok bayar. Jadi berapa ya, Bu? Jadi 83. Oh, deui teh. Euy. Ya, ya, Bu. Makasih, Bu, ya. Ya. Aduh, lah. Perjalanan masih jauh, euy. Duit tinggal 15.000, 17.000. Wah, balik ke Pangandaran lempang ieu mah. Nasib, nasib.